sia teh kudu boga wilayah maneh oge neangan we langanan urang ge ieu pijelma geus langanan kabeh sia mah ni kapaparongos teu pira wilayah sia mah ni popolotot ka aing lektut korompong lektut lah lektut ya lumayan hiji euy lektut disuruh aya nu lektut miheulaan aing mah keuasaan aing mah sabenerna mah teh jelema teh sahanya sampeurkeun ku aing geus jahat teh angel maneh geuning teh kana taun lektut aing mah kawasan urang teh lah nyer lektut ka belah dieu oh ka mana wae di lain barat ka mana dagang wae ai lektut mah geus langanan urang ulah bisa oh eta langanan ai milik mah pan urang teu pahili-hili teu pahili pokona teu meunang ka daerah urang imah sa kawasan urang kabeh we ka dieu mah pokona mah ulah di hayo ku maneh wae atuh beak aing mah ka bagian mah usaha we atuh meureun eta mah wilayah meureunnan urang ti ditu ka dieu maneh ka ditu maneh neangan di wilayah ulah sok ngarebut urang pokona mah lah dasar aki-aki teh emang ampun lain ampun pokona mah wilayah lamun maneh wari mayar he gae wilayah urang tah kembae ku aing ge mah dibayar 10 juta pokona hayang ayeuna keneh sok aing bayahna we meureun ku aing meureun ke tempo mung tempo aing rek bener-bener maneh rek bodegong we ka wilayah urang mah sakadar aing mah sakadar dagang di barat dagang nu dagang sayuran naon ayana kana wilayah maneh meureun keuna pokona urang tara ngarebut kana wilayah batur tara rebut pokona mah pokona biar kati sama kampung itu ka daerah ieu wilayah urang ulah mana ulah pernah ka dieu oh sabodo teuing aku mah maneh we ai ulah mah sok terbenang di mantau kayaknya gitu mah model teh ulah kade ulah mun ayeuna teh ngajual ulah dibeli pokona mah sing bener we hirupna pokona masing-masing pokona mah ulah yang kitu teu balik teh milik mah mal pahili sia kakek sia teh aing kembae teu milik ti dieu oge aing ka mana we meureunnan asal aki-aki nguropus we dasar kitu sia teh kudu boga wilayah maneh oge neangan we langanan urang ge ieu pijelma geus langanan kabeh lamun dirontok ku sia meureun aing mah kabagean rek kumaha awas ya komo make jeung ngagiselkeun saeutik panaikeun harga awas ya pokona mah lamun teu sarua harga rasakeun ku aing sia pokona ku aing teh di papai ka kampung pokona lamun geus eueuh pasti ku sia ku aing disusul sakai imahna ku aing tumanting sia mah neangan di wilayah sia mah kitu ngarebut layangan batur goblok sia mah anyar-anyar teu pira sia mah ni kapaparongos teu pira wilayah sia mah ni popolotot ka aing tah ku sia tah karungna tah sia mah ku aing ampun mantap sia aing mah